urang nulikeun anu ti heula anu kaburu azan zuhur ngebahas tentang kewajiban suami menafkahi istri. Terus dibahas hari teh ari nafkah teh kabagi dua. Kahiji ari nafkah lahir, kedua nafkah batin. Nafkah lahir bentuk-bentukna basa eta geus dibahas. Kahiji aya pemenuhan kebutuhan istri mengenai kebutuhan pangan atau dahar. Anu kadua kebutuhan atau pakaian. Bahasa eta teh urang teh nepi ka dinya. Jadi seorang suami wajib menafkahi istrinya dalam bentuk nafkah lahir. Yang pertama wajib memberikan makanan, yang kedua wajib memberikan pakaian. Memenuhi kebutuhan makanan dan memenuhi kebutuhan pakaian. Bahasa eta geus ka dinya. Boleh pertanyaanna, dalam hal pakaian naon wae kriteriana? Nah, dalam hal pakaian kriteriana teh di mana-mana lalaki rek mere baju kanu jadi awewe, maka kriteriana teh setidakna aya dua. Anu kahiji kriteriana teh nyaeta baju eta teh kudu satrul aurat. Baju eta teh kudu nutupan aurat. Jadi silakan suami karena memang kewajibannya harus menafkahi istri dalam bentuk memberikan pakaian, tapi apapun jenis pakaiannya harus menutupi aurat. Eta nu kahiji, penting eta. Tentunya. Jadi tibatan gaya ge geulakeun heula nutupan aurat henteu. Gitu. Jadi ulah bikin memang gaya, memang modis, memang kekinian, memang modern, tapi ternyata tidak menutupi aurat, maka itu tidak baik. Tentunya tidak islami. Tapi kudu kumaha? Kudu diheulakeun teh nutupan aurat atau henteu. Tah, lamun geus nutupan aurat kakara urang mikiran anu sejen. Jadi nu kahiji standar baju teh pikeun awewe di mana-mana dina pakahan nu jadi lelaki kudu baju teh anu nutupan aurat. Anu kadua naon deui? Anu teu pikaeraeun dipakena. Gitunya ulah nepikeun ka kieu gara-gara misalna teh ulan mah mung menuntut kanu jadi salaki gitunya, mung menuntut naon? Mung menuntut dipanglikeun baju, mung menuntut dipanglikeun pakaian, nepikeun ka make pakaian teh compang-camping geus lalede. Di mana dipake teh pikaeraeun we, pokokna mah akan mengundang hinaan dan cacian orang lain di mana-mana dipake teh eta teh baju teh. Tah maka teu meunang nepi ka kitu. Jadi suami harus memperhatikan anu kahiji perhatikeun teh naha pakaian pamajikan urang teh nutupan aurat atau henteu. Anu kadua naha pantes teu nyeni teu dipakena. Awas kitu. Jadi kudu anu pantes. Sok sanajan nutupan aurat, ari dijieun tina terpal maka teu pantes. Gitunya dijieun tina terpal. Sok sanajan nutupan aurat, ari dijieun tina gebang meber maka teu pantes. Gitu. Jadi memang harus menutupi aurat, tapi di samping menutupi aurat harus dilihat pula dari sisi kepantasan. Nah, pantas dipakena atawa henteu. Kudu kitu urang. Eta penting kepantasan. Naon sababna? Lamun urang make baju teu pantes atawa salaki mere pamajikan bajuna anu teu pantes dipake, anu hinaeun anu ledekeun, engke teh bakal memicu orang lain untuk menghina dan meledeknya. Eta teh berarti jadi sumber dosa jangan batur. Batur ge moal ngahina, lamun bajuna pantes kunaon palna batur ngahina? Sabab baju dipakena, hinaeun, ledekeun, pantes dihina, pantes diledek, da goreng. Makanya sangat penting seorang suami memberikan pakaian terhadap istri, memenuhi kebutuhan sandang istri, bukan hanya menutupi aurat, tapi perhatikan pula apakah pantas atau tidak untuk digunakan. Untuk digunakan. Hartos. Insyaallah. Awasnya urang-urang lemur kawas kieu. Wah make misalnya teh busana muslim gaul anu katukangna teh meber 3 meter. Nah, kira-kira pantes teh lamun dipake di urang di lemur kawas kieu ayana dina diri urang. Lamun di artis-artis mah meureun dipake fashion show nyeni dipake nah tapi di urang komo dibawa dina jalan derek dok bari senalna capit mah kan komo di jalan loba cileuncang teh loba tai muning jeung sagala rupana meureun dipake ngepel jalan teh. Terutama tak kudu ditingali salianti nutupan aurat teh kudu anu pantes. Eta kudu mamantes diri teh kudu. Artinya homo gitu. Homo ari nutupan aurat mah eta mah kewajiban. Sok sanajan pantes teh jadi kewajiban itu. Teu wajib pantes teh, tapi sok sanajan teh jadi kewajiban eta teh sangat baik dilakukan karena apa?
karena supaya nu kahiji tidak mengundang caci makian orang lain sehingga orang lain berdosa. Anu kadua ngarang ngeunah we ditinggalina jeung ngarang pede we anu makena da make baju nu teu alus mah anu makena ge bakal kurang pede. Mung era urang bajuna kieu, bajuna compang-camping, bajuna misalna teh jelema teh ieu jelema lahiran tahun 2000-an dibere baju tahun 70-an cik pi kumaha gitu nya, maka akan merasa malu seperti itu. Kemudian anu kadua, anu katilu naon deui cenah bentuk anu kudu dibikeun dalam bentuk nafkah lahir anu katilu mah pemenuhan kebutuhan papan atau tempat tinggal. Tah suami harus mengupayakan. Artinya mengupayakan kudu boga imah. Boga imah teh kumaha? Teu kudu anu mewah nu hade, nu penting mah layak huni. Gitu. Layak huni, teu kudu gedong sigrong, teu kudu rumah mewah, teu kudu berlantai-lantai, teu kudu terasna dijieun tina marmer, kemudian dinding-dindingna dilapisi emas permata teu kudu. Nu penting mah naon? Nu penting mah layak dihunina, ngeunah dipake cicingna, tibra dipake sarena, ngeunah dipake daharna, ulah nepikeun ka hujan, kahujanan, panas, kapanasan. Kitu nya, lamun lini oyag meusan ge rubuh, dalam kitu. Jadi kudu anu layak huni. Teu naon teu mewah, teu naon rumah anu sangat-sangat sederhana oge. Nu penting mah layak dipakai atau layak dihuni, layak ditinggali. Ya naon tulis? Caranya nyambung tulis. Ya, jadi ulah kieu. Awas, ulah boga tanggalan kieu. Bae bareng cicing di imah mitoha. Nya, rek nepi ka ira cicing di imah mitoha rek nyunguan mitoha maot. Itunya kan era komo mitoha budak kaloba mamanya urang rek numpang we di imah mitoha. Nepi ka kolot mika kabudakan opat ge eta cicing we di imah mitoha kan teu pantes. Naon sababna? Sabab eta teh kewajiban suami untuk menafkahi istri dalam bentuk nafkah lahir yaitu memenuhi kebutuhan papan atau tempat tinggal. Tong cicing we di imah mitoha era. Ada cicing we di imah indung urang, imah bapak urang. Gari teh era mah cek kolot teh maneh teh geus kolot, geus dewasa, geus dikawinkeun, geus boga budak, cicing we jeung emak jeung abah. Kitu nya mata urang kudu boga kahayang. Bahkan lamun bisa mah ye lamun bisa masa mereka kawin teh boga imah heula. Lamun bisa. Ieu nya. Lamun teh kitu ge atuh minimal urang teh sok geus kawin teh usaha sing getol, usaha sing geten sehingga bisa gancang boga imah. Tong lila teh cicing di imah mitoha atau di imah indung bapa teh cukup sabulan 2 bulan atau paling lila sataun, geus sataun kan itu mah pinah duat ka imah sorangan, ka imah pribadi. Ieu nya. Da sahanteuna ari di imah kolot jeung di imah mitoha mah beda jeung di imah pribadi. Di imah mitoha mah boga dahareun urang teh kan teu pantes lamun teu dibere mitoha. Boga dahareun aya adi kan teu pantes lamun teu dibere adi. Di imah kolot kitu urang boga dahareun kan teu pantes lamun teu dibere adi. Keur mah dahareun saeutik jeung bakul dibagi-bagi. Coba lamun di imah urang sorangan, di imah urang sorangan boga dahareun saeutik teh beureudah teu apaleun batur ge. Jadi moal pati milaraan, jeung moal milaraan teh apaleun batur ge. Matak sangat penting untuk memiliki hunian sendiri. Kudu eta teh nya kudu boga imah sorangan. Kudu boga imah sorangan. Ulah hayang ngumpul kawin teh ari naonnana ngimahanana mung, ari marabanana mung, ari makeanana mung, ulah ka kitu. Jadi punya keinginan teh harus matang. Jadi ulah hayang kawin ngumpul, ulah hayang nikah ngumpul, tapi kudu oge sanggup menanggung berbagai macam resiko yang harus ditanggungnya. Dari mulai memberikan makan, memberikan pakaian, sampai dengan memberikan tempat tinggal yang layak untuk dihuni. Berarti kita cek mitoha teh aduh aing mah boga anak hayam teh tengen cara wae. Eta teh sabenerna mah naon? Nyinyiran minantu teu kaluar wae ti imah teu boga wae imah di ayeuna. Nah, disinyiranna teh kitu. Atawa minantuna cicing wae teh daek usaha, ieu mah ucing teh cicing wae di imah. Nah, maksudna mah naon? Aduh minantu aing mah daek pisan ka daek cicing wae di imah lain usaha. Tawang ka disindiran kitu. Lah ngan kur disindiran, jangan dika diusir. Da naon? Da cicing di imah mitohana tara babantu, tara naon ngan kur ngariweuhkeun we menta dahar segala rupa. Ai bantu tara, ngaresikoan tara, ngan kur menta dahar we jeung menta dahar kana jadi mitoha kana jadi kolot teh. Taulah mungkin ka kitu. Kan urus rumah tangga, di rumah tangga mah kudu mandiri. Berarti sok bayangkeun kemana lamun cicing di imah mitoha. Lamun jadi awewe, cicing we di imah mitoha. Kan teu pati laluasa. Teu pati laluasa beda jeung di imah sorangan.
Beda jeung di imah sorangan. Lalaki cicing di imah mitoha moal luasa, beda jeung cicing di imah sorangan. Matakna usahakeun kudu boga imah sorangan. Teu nanaon sangat-sangat sederhana, nu penting mah ngeunah atawa nyaman di cicinganana. Ngerti? Awas, jadi eta kebutuhan standar teh eta. Penuhi kebutuhan istri teh dalam nafkah lahir. Penuhi kebutuhan makanan, kemudian penuhi kebutuhan pakaianana, penuhi kebutuhan tempat tinggal. Tapi kabehanana ge kudu disesuaikan jeung kemampuan salaki. Jadi wanita atau istri tidak boleh menuntut suami lebih dari batas kemampuannya. Nah, kemampuannya ulah. Salaki teh kadugaeuna teh nyeun 5 4 ka 5, ulah nuntut hayang gedong sigro. Dunya, salaki teh kadugaeuna teh mangmeulikeun baju teh salebaran sakali. Itu ge bareng menang nganyuk ka hutang, ulah nuntut hayang mangmeulikeun baju saban minggu. Dunya, awas. Takan ayeuna keur riweuhna, kuang minang dicaritakeun. Jang budak mah ayeuna teh keur mejeunna ngeunah, teh lebaran bunga sakudeung lebaran puasa teh beres, lamun lebaran teh bakal pangmeulikeun baju loba dahareun di imah, bakal ingit ka ditu ingit ka dieu, lebaran mah rame we pokona. Jang barudak. Tapi jang kolot pikeun sebagian orang tua tidak sedikit yang merasa terbebani karena sakudeung di lebaran. Naon sababna? Aduh lebaran teh kudu mangmeulikeun baju jang pamajikan, kudu mangmeulikeun baju jang budak, leung baju teh cukup hiji da geuning baju teh cukup hiji, awewe ge kudu pangmeulikeun mukenana, kudu mangmeulikeun baju busana muslimna, kudu pangmeulikeun senalna. Lalaki, budak lalaki kudu pangmeulikeun kopeahna, sarungna, baju kokona, senalna. Tuh, maka bagi sebagian orang tidak menutup kemungkinan datangnya bulan suci Ramadan kemudian dilanjutkan Idul Fitri itu akan menjadi beban. Itu maka kurang kudu siap. Di mana-mana orang rumah tangga, di mana-mana orang rumah tangga jaga geus boga pamajikan, geus boga salaki, geus boga budak, kudu siap menghadapi situasi-situasi seperti ini. Da teu pantes maknya lebaran, batur make baju anyar kabeh, urang make baju sakopo wewe, make eta make kostum klub naon gitu nomor 10. Kan teu pantes. Idul Fitri batur mah make baju koko anyar, torojol teh jang repi mah misalna teh ngange acuk Barcelona nomor 10 Lionel Messi. Pantes moal. Moal pikumaha. Itunya pikumaha jeung batuk Gusti baju lebaranana eta geus ledeh kitu. Sok sanajan teu wajib. Tapi cek tadi teh kan kudu pantes mere pakaian teh salian kudu nutupan aurat teh. Nya Idul Fitri make baju Barcelona atau Real Madrid nomor 10 bari geus ledeh. Pinuku getah cau getah lingus teh. Tah, ulah da bikin kaki itu mata urang bisi jaga rumah tangga bakal dalam kaumuran mah. Rumah tangga boga salaki, boga pamajikan, boga budak. Nah, maka di mana-mana menghadapi situasi-situasi seperti ini teh khususnya rek lebaran, tah urang kudu siap secara ekonomi teh. Dinu komo ayeuna nya di tengah pandemi virus corona, usaha kan dibatasi ayeuna mah. Init-initan dibatasi, ka pasar dibatasi. Ari duit kan duit kudu tetep boga. Da lebaran mah teu bisa diunur. Kitu nya. Maka urang kudu siap. Awas kudu siap ya. Mata diusahakeun di imah teh boga tabungan, diusahakeun di imah teh boga ceng-celengan. Gitu. Lain yang celengan teh lain di warung wae jeung di tukang sebelah di tukang baso. Moal bisa dicokot deui ya eta. Tapi kudu boga ceng-celengan teh di bank teu naon-naon. Sebabna akan ada situasi-situasi seperti ini. Intinya akan ada situasi-situasi seperti itu yang harus dihadapi oleh keluarga. Artinya awas. Kan teu pantes urang teh lebaran batur mah make baju anyar, wah make mukena anyar. Ari urang torojol teh saha Nyi Saskia Elvira ngin mukena cimeutingan di mana-mana. Nya kumaha cek batur Gusti ieu inung bapakna teu gablek ka hayang pisan budak nepi ka Idul Fitri mukenana cimeutingan. Nya kan teu pantes lamun kitu. Torojol adina misalnya teh make Idul Fitri teh make naon? Make kopeah deple. Dulu make naon deui? Make baju partai teh ani. Itunya dipakai sholat Idul Fitri. Kan teu pantes. Make sarung geus merengkel. Kan teu pantes. Sok sanajan eta teh teu wajib. Teu naon-naon sah Idul Fitrina jadi lebaranna. Tapi urang teh kan kudu tetep mempersiapkan diri, kudu akur minimal jeung batur. Ulah jadi jalma anu hinaeun batur, ledekeun batur, obrolkeun batur. Lah cenah ada eta mah jelema anu usil anu nyaritakeun abi anu ngagorengkeun abi.
Moal nyaritakeun goreng lamun urangna teu gua kalakuan kawas kitu mah. Moal dicaritakeun lamun urangna kalakuanna teu dicaritakeun mah. Kitu Karti. Insyaallah. Nu suka bujubaran ya. Senang ya. Pemenuhan kebutuhan lebaran teh, awas, pemenuhan kebutuhan lebaran teh. Pakaian teh kan eta teh urang teh teu pernah mikiran di mana duitna, jarang mikiran terus gitu. Urang mah hayang teu hayang apa, nu penting mah aya we baju anyar. Saha nu terbebani? Orang tua. Ieu nya anu terbebani mah saha? Orang tua kolot urang. Anu ngabiayaan urang nu terbebani mah mata urang kudu naon? Kudu siap-siap. Itunya jaga-jaga, lamun jaga urang geus kolot geus rumah tangga, moal boa anu aya di posisi kolot urang teh urang sorangan. Awas. Moal boa atau bisa jadi jaga mah anu aya dina posisi orang tua urang teh urang sorangan, urang anu bakal dituntut teh. Ma, batur mah geus meuli senal anyar, meuli baju anyar abi iraha. Tah jaga mah budak urang ka urang kitu. Ma batur geus meuli mukena anyar terus ditemongkeun ka abi iraha. Jaga mah bisa budak urang anu ka urang kitu. Ayeuna mah kan urang anu kitu ka kolot teh. Anu mata urang kudu ngarti, kudu siap-siap. Ngerti? Insyaallah. Awas. Jadi kewajiban suami menafkahi istri dalam bentuk nafkah lahir setidaknya ada 3. Yang pertama penuhi kebutuhan makannya, kedua penuhi kebutuhan katilu penuhi kebutuhan tempat tinggal. Dengan catatan kabehanana ge sesuai dengan kemampuan suami dan diperolehnya dengan cara yang halal. Ulah maraban pamajikan ku duit haram, ku hasil nipu, hasil ngabohong, ulah gitu. Pakaianana rek dahareunana rek tempat tinggal. Pokona segala sesuatu na kudu halal. Kartos. Insyaallah. Wallahu a'lam bishawab.